Dateng geus lapar, teu boga beas. Kumahanya nginjem kasih ilem pasti moal bogaeun deui. Nek ka mana maneh Ocim? Rek tadinya nek ka Mang Kadun. Rek naon maneh ka ditu Ocim? Rek ka si Kadun, apan arek ka haji cenah, apan urang teh baru kudu nganteur ayeuna ka haji mah. Gitu. Rek naon nek bare duit moal ku si kaduna oge. Nya sugan ke balik di haji mah piraku teu ingeteun gitu. Si Ocim arek naon mal dibere duit ge. Urang nek nuturkeun segala aya opieun. Ilem maneh rek kasih kadunya. Nek kadinya ai kitu kunaon? Cek si kadun maneh ulah ka ditu. Sok Maneh, nyiapkeun dahareun. anu kitu teh mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo cek ka dieu ka jero. Dieu tah. Lunasan teh ayeuna. Oh eta teh ya. DP teh ya. 5 juta di hari teh nya. Heeh, 5. Oh iya. Hitung lah bisi salah. Heeh, teh urang itu. Bisi salah kali deui, itu deui. Lah geus moal salah dah. Geus menang gitu kita teh urang oge. Geus bisi ra satung hitung wae. Geus mahi. Geus isukan ge mangkat. Heeh. Idi si kadun mere duit kasih Ici. Lunas ya Dun. Heeh. Ke sore mangkatna Jam sabaraha sore teh? jam 4. Heeh. Si kadun jeung si Ici adeuh. Saha eta kadun? Hah? Saha eta? Nu gelo eta mah. Kade pohonya Dun ke jam 4 teh nya. Heeh. Urang balik. Heeh. Dun jadi mangkat teh. Jadi atuh. Syukur tuh aja di mah jam sabaraha mangkatna. Jam 4 ada cek si Ici mah. Oh atuh. Kan mana Om? Henteu. Dun jadi mangkat teh. Ayeuna mangkatna. Atuh. Geuning anu naik haji teh opieun cai Ilem. Lah beri dagan opieun wae atuh. Bobo Adai. mentak kitu-kitu bogaan meureun. Dai kudu nama loba sing jalagrag aya batureun nempot tepan kari ngararopi meureun aya mah. Banyak kumaha urang tuh buang ngukur ka hayang atuh. Ai teu disuguhan rumpuganna nya geus cicing. Kang mana atuh opieunana bijiekeun heula. Bawa ka dieu. Boro-boro maneh nu anyar datang urang nu geus lila di dieu ge teu disuguhan teu bijil-bijil opieunna ge Ocim. Henteu kitu. Teu. Eueuh opieunna ge raripuh lah segala sorangan wae atuh. Ieu geuning setengah 4.
Ayo Cim siap. Oh ayo Kang, urang manasan motor heula nya. Ih, gini teh hirup-hirup motor gede. Naon sih? Dia juga salah cukna. Wah, kacau ini. Gas juga. Pas lagi. Wah, pas ini. Naon sih pahitnya? Dia sudah cukna, bensin gitu kan. Oh, ada bensin untuk dipakai ya. Ih, paingan tuh udah kontak nanti dihirupkan, hirup kumaha tuh. Oh my god! Wow! Ayo Kang, siap Kang. Doakeun nya Om. Heeh. Arek berangkat ya. Sing salamet di jalanan ya. Yuk, doakeun nya rek ka tanah suci teh naik mangkat. Oh, Dun, sing salamet di jalana. Geuning kadun sia mah kalah kanu motor butut lain kanu mobil. Bruh. Apaan mobilnya di ditu? Ayo Cim, berangkat Cim ah. Geus Bang, eueuh tinggalun. Oh, Cim. Assalamualaikum.